Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matu kamemeut urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita pedang bayangan sukma. Ayeuna kantun bagian anu ka 30na. Ieu dongeng pedang bayangan sukma mangrupikeun buah karyana Telasmi Indri. Kangge Telasmi Indri ngahaturkeun sewu nuhun laksa ketik kabingahan. Tos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Pamudah-mudahan Telasmi Indri salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani, sehat ruhani, dijembarkeun milik rizkina, diberkahan pakasabanana. Pohonnya kitu deui urang sadayana anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geus subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang sumangat intina mah kasih mamang dina medar ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitunya. Upami mawasan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun, dipangbagikeun nya linkna anu saseueur-seueurna dina Twitter tiasa, dina Facebook mangga, dina Instagram oge teu nanaon, atanapi dina TikTok oge boleh-boleh sajah lah nya. Atanapi dina grup-grup WhatsApp lah kitu nya. Pokona mah seueur media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video ieu. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng pedang bayangan sukma bagian anu ka 30na. Kamari teh nembe dugi ka Jaradipa alias si Raja Wal Iblis keur adu hareupan sareng Nyi Ajag Sangir. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol ujel-ujelan di tengah jalan tumpak dungdung des. Nyi Ajag Sangir teu nyangka sacongo buuk oge anu dikirana si Raja Wali Iblis bakal kurang kamampuanana. Satu tas karacunan kuracun kalapeteng mana horeng daya tarung si Raja Wali Iblis masih kene hebat. Ceuk perkiraan manehna kulima jurus oge manehanana bakal sanggup ngelehkeun Jaradipa, tapi kenyataanana kalah manehna sorangan anu kabeunangan. Hebat oge ieu mangkluk. Biasana mah jalma anu geus karacunan kuracun kalapeteng kamampuan sarta tanaga lapisanana bakal ngurangan. Tapi aneh, naha si Raja Wal Iblis mah masih keneh wadal kamampuanana. Kitu ceuk gerentesna Nyi Ajag Sangir heran campur jeung rasa nyeri dina dada. Balas kabeunangan ku tenggeulan Jaradipa. Sanyaho dirina di mana saurang jalma beh dituna saurang jawara nepi kabeunangan ku racun kalapeteng dijamin sakabeh tanagana boh tanaga luar atanawa atanapi tanaga lapisan bakal musnah. Tapi katempona si Raja Wali Iblis teu kapangaruhan nanaon, tanaga lapisanana masih luhung teu kurang saeutik oge. Lamun dijelaskeun mah kieu para mitra sadayana. Naon sababna si Raja Wal Iblis teu kapangaruhan sacara ngadadak ku racun kalapeteng? Sabab manehna teh mibanda aliran cakra 7 jenis anu beda. Racun kalapeteng rada katahan ku 7 lapisan cakrana. Jadi teu buru-buru nyerang kan anggota badan intina. Sakabeh aliran cakra atawa tanaga prana kagabung dina ilmu saptawaringin. Tapi sanajan kitu lamun teu gancang-gancang racuna dimusnahkeun
Lamat laun mah tetap we bakal ngabahayakeun jiwana si Raja Wali Iblis. Ayeuna urang balik deui ka pakalangan. Satu tas narima hiji teunggeulan, Nyi Ajag sangir, tuani gagabah deui. Manehna sadar, lamun tarung sacara langsung jeung si Raja Wali Iblis hamu bisa unggul. Hiji-hijina cara pikeun yang hareupan si Raja Wali Iblis iwalti di ayonan ku elmu hideungna atawa elmu sihirna. Harita serap. Nyi Ajag sangir, manehna mundur dua lengkah ka tukang. Gek diuksila dina amparan taneuh. Tuluy ngagurat-gurat taneuh ku curugna. Teuing naon anu diguratna mah. Rengsek kitu Nyi Ajag sangir ngarangkepkeun dua dampal leungeunna hareupeun dadah. Panona peureum bari bibir kunyam-kunyam jajampean. Sabalikna si Raja Wali Iblis ukur merhatikeun can maju nyerang deui. Manehna panasaran naon anu bakal dilakukeun ku Nyi Ajag sangir. Tapi kadituna si Raja Wali Iblis dijieun kaget. Sabab taneuh anu ditincak ku manehanana ngadadak riryagan bari kadenge sora-sora aneh tur samar di sabudeureun. Manehna rurat reret ka sakuliling eta patempatan. Karasa hawa-hawa setan nyemuang ngalingkup di eta tempat. Sadar lamun anu bakal dipetakeun ku musuhna nyatana Nyi Ajag sangir mangrupakeun elmu sihir. Jadi ti dieu manehna teu wani gagabah deui. Ngan kakara oge kitu ajian nurajit sukma cara Nyi Ajag sangir ngajorowok dipanungtung mantra papatanana. Saharita kajadian aneh mimiti ka tembong dimana si Raja Wali Iblis ngadadak jumarijeg mundur ka tukang. Hiji kakuatan gaib nyerang ka si Raja Wali Iblis lain serangan jurus atawa tanaga lapisan, tapi ieu mah mangrupakeun serangan warajit anu ngagunakeun panganteur setan. Si Raja Wali Iblis ngarasakeun sakujur awakna asa direrab ku seuneu. Manehna nyobaan ngalawan ku ngahadirkeun tanaga lapisan, tapi ngadadak kakuatanana jadi leumpeuh jiga nu leungit. Kitu lenguhna si Raja Wali Iblis bangun ngarasakeun kanyenyerian anu pohara. Anu tadina jajarig jeugan ayeuna mah jadi abrug-abrugan jiga hayam anyar meuncit. Rek teu kitu kumaha sabab sakabeh pori-pori kulit rembes kaluar getih. Eta balukar tina tarikna aliran getih. Nyi Ajag sangir seuri nyerengeh ngarasa kurang puas nempo lawan adu gelajar. Nyi Ajag sangir gancang ngubetkeun deui curugna kana guratan taneuh. Kajadian satuluyna tina biwir ceuli mata jeung irung si Raja Wali Iblis muncrat getih hideung. Si Raja Wali Iblis gogorowokan alatan beuteungna ujug-ujug melendung ngagedean. Pelendung, pelendung. Beuteung si Raja Wali Iblis terus ngagedean leuwih ti awewe anu keur ka kandungan 8 bulan. Ku cara tarung saperti kitu, si Raja Wali Iblis katempona teu bisa menge teu walakaya. Sanajan sateka polah ngabenteng diri ku tanaga lapisan, tapi da moal aya pangaruhna. Sabab jenis serangan Nyi Ajag sangir lain jenis serangan tanaga lapisan, tapi eta mah serangan panganteur setan. Rasakeun sia Raja Wali Iblis saluhung-luhungna elmu andika moal bakal mampu ngayonan serangan setan aing. Nempo lawan jiga anu keur disiksa disisit kulit, Nyi Ajag sangir lain karunya malah mindo nyerang deui. Dua cakaran leungeuna digabraskeun kana guratan taneuh. Siet bres. Saharita beuteung si Raja Wali Iblis bitu keluar jeung jero-jeroana. Pejit amuratel campur jeung muncratna getih hideung. Tada teuing kumaha nyerina narima hal jiga kitu. Si Raja Wali Iblis anu kaitung jawara jajaran luhur nepi ka teu walakaya nyang hareupan aji kasakten setan Nyi Ajag sangir.
harita si Raja Wal Iblis ka kerajaan dina lemah. Modar si Raja Wal Iblis, modar. Saluhung-luhungna jawara tetep di mana yang harapan ilmu warjit seperti warjit sukma jara mal bisa ngelawan boh ku jurus kanuragan atawa ku tanaga lapisan. Masalahna dua hal etama kaasup ilmu sihir sedengken serangan warjit teluh santet jeung sajabana etama mangrupakeun ilmu batin bari make panganter setan anu pastina kudu dilawan ku ilmu batin deui. Ku ilmu sihir nanyi ajag sangir, saurang jawara papak linuhung seperti si Raja Wal Iblis, akhirna binasa ngalang lemah, dina kayaan pika ketirin, betengna bitu ngaburial keluar kadut, sakujur awak gesang jika arang menang mele, kaangse bau hanyir nyamuang pagalo jeng bau setan. Sedengken Junara anu sakitu jauh nyempot di satu kangen tihang tetep kasimbeh ku hawana eta setan. Komo nempo mamang angkatna tiwas seperti itu teka bayang ku masowakna. Sedengken sanggeus ngabinasa lawana nyi ajag sangir cengkat nangtung tina silana tuluy kekepruk baju bari nyerengeh seuri puas. Ukur sakitu kamampuan maneteh Raja Wal Iblis. Rasa gumede angkeuna nyamurat tina sorot panon nyi ajag sangir. Bibir imut ngalece bari bekah dada. Tiditu nama agul meureunan. Pedah geus hasil ngelehkeun si Raja Wal Iblis anu kaitung saurang jawara anu kabejakeun can pernah eleh di pakalangan. Gening hese maehan maneh teh Raja Wal Iblis ari sugan teh rek mere perlawanan anu teuas aji sapta waringin teh geuning ukur sakitu kamampuanana Raja Wal Iblis. Nyi ajag sangir neuteup telak kana bugang si Raja Wal Iblis anu ngajlepeng calangat ngan dina nalika rek mali. Reka mana sangir saha anu geus eleh teh ajag sangir. Kadenge aya sora anu cumarita bari seuri tapi teuing ti mana datangna eta sora pedah kadengena ngagemah. Nyi ajag rungah ringeuh saeutik ruas malah halisna tuluy kerung kaheranan panona rurat reret neneangan sumber datangna sora. Hei saha Andika hayo kaluar ulah nyumput wani mah deuleuh. So, gerak keluar sia. Ceuk nya ajag sangir bari sesentak nyarita kitu nate. Har, kalah culak cileuk kitu ajag sangir. Nah teu nyao, kula aya di mana ajag sangir? Ceuk eta sora bangun ngahareukeun ka nya ajag sangir teh. Pikeun nya ajag sangir eta sora asa-asa teu bireuk deui pikeun manehna. Manehna beuki kerung kaheranan. Sabab eta sora teh jiga sorana si Raja Wal Iblis. Asa piraku jalma nu geus paeh bisa ngomong deui. Apanan si Raja Wal Iblis teh geus binasa, malah basa direret oge bugang si Raja Wal Iblis teh masih katempo ngajlepeng. Ngarasa panasaran, nyi ajag sangir gancang ngareret ka luhur. Barang direret bre gebeg. Ha? Nyi ajag sangir ngarenjag kaget. Alah mana nempo setan sirah buntung. Malah bari luncat ka tukang segar rupa. Anu ngajadikeun manehna kaget teh. Dumeh dina hiji dahan tangkal katempo si Raja Wal Iblis keur nangtung luhureun catang leutik. Nah maneh kaget oge nyi ajag sangir. Raja Wal Iblis nyi ajag sangir harap apereup berat dina cumaritana. Naon anu katempo ku dirina seutik oge asa teu percaya
Laina si Raja Wal Iblis teh cikeneh geus binasa ku elmu warjitna. Tapi gening piraku jurig anu keur nangtung dina luhur catang kaieu teh. Hei, ajag sangir. Ieu memang kula si Raja Wal Iblis. Kunaon Adika? Heran, kaget. Raja Wali Iblis? Gening, mana masih kene hirup Raja Wali Iblis? Har, katempon aku mana kumaha, sangir. Raja Wali Iblis ngumbar imut ngalece kanyi ajak sangir. Ke, Laina mana teh pae cikene Raja Wali? Laina binasa kabunanganku warjit aing. Nyajak. Ari Sugante, Andika geus asa keluar jero. Ari Sugante, waspada permana tinggal. Gening masih keneh lolong mata hati Andika teh ajag. Si Raja Wal Iblis nyakakak seuri bangun anu ngeunah nakranan. Ke. Bener, eta teh Andika Raja Wal Iblis jara dipa? Bener. Ieu kula si Raja Wali Iblis deuleu ajag sangir. Terus ari anu dilawan jeung anu dibinasakeun ku aing saha atuh? Ku kajadian kitu jadi tanda tanya anu gede pikeun ajag sangir. Asa teu kaharti ku pikir dumeh jelas-jelas si Raja Wali Iblis teh binasa. Tapi kari-kari ayeuna nonghol deui bari kayaan beleger teu kurang itu teu kurang ieu. Nyajak. Memang anu boga ilmu aing teh ukur Andika wungkul ajag sangir. Maksudna kumaha ieu teh? Nyajak molohok penasaran. Nyajak sangir. Anu ngaranna ilmu di alam kajawaraan mah luas jeung teu kaitung. Kasup ilmu tipuan. Sabenerna anu ditandasa ku Andika teh lain kaula, tapi balad Andika sorangan ajag sangir. Hah? Kumaha? Anak buah dewe? Bari jeung kaget, nyajag sangir ngareret nempuan deui kana bugang si Raja Wal Iblis anu tadi beunang ku werjitna. Barang direret, breh. Nyajag mingkin kaget. Ayohna bugang si Raja Wal Iblis ngadadak robah jadi bugang anak buahna. Jarot. Kitu gorowokna Nyi Ajag Sangir meh keluar siki panona. Manehna terus ngareret deui ka si Raja Wal Iblis anu masih nangtung dina pucuk tangkal. Naha bisa kitu Raja Wal Iblis? Naha jadi balad aing anu kabunangan ku elmu rejit aing teh Raja Wal Iblis? Cekula oge tadi kumaha sangir. Di alam kajawaraan ngaranna elmu mah luas jeung loba. Maneh memang teu nyaho lamun kula boga elmu tipuan malih warni. Maksudna? Dewek boga jurus samar tenjo si bidara deuleu ajag sangir. Si bidara? Jadi Andika teh ngagem ilmu si bidara Raja Wal Iblis? Paroman Nyi Ajag Sangir reyepias bangun soak. Asa teu nyangka ilmu langka seperti aji samar tenjo si bidara bisa dicangking ku si Raja Wal Iblis. Nah, kakara apal lamun kulami banda aji si bidara Nyi Ajag? Nyi Ajag tengah walon malah rada ngisad mundur salengkah ka tukang. Paromana beki pias di barung bibir anu ngeleper. Nyi Ajag. Basa Andika keur matek ilmu werjit. Harita keneh kula metakeun ilmu si bidara. Balad Andika anu masih hirup disarupakeun ku dewek jiga rupa dewek. Sedangkeun dewek sorangan mah ngalalajuanan we di dieu. Da memang kita tadi oge dewek mah ngajedog di luhur tangkal ieu Nyi Ajag. Horeng si mana horeng geningan basa Nyi Ajag mimiti metakeun ilmu warjitna teh.
si Raja Wal Iblis anu apal kana galagat kitu gancang ngagunakeun ilmu simpenanana nyatana jurus samar tenjo si bidara. Tuluy anak buah Nyi Ajag disarupakeun jeung dirina. Sabalikna manehna sorangan mah tuluy cicing dina luhur tangkal. Ngalalajawanan Nyi Ajag ngabinasa balad sorangan. Yeuh, Ajag Sangir. Tadi cek Andika, ilmu sabta waringin tayana naonannya. Heug, ayeuna urang buktikeun deuleuh supaya Andika sadar lamun omongan Andika teh salah gede deuleuh. Satu tas nyarita kitu, Nyi Ajag Sangir ngarasakeun aya hal anu teu ngeunah di sabudeureun eta patempatan. Da jeung enyana, teu lila tidinya hawa karasa nyongkap panas. Kadituna sakuliling paguron dikulibeng ku tujuh lapisan hawa prana. Nyi Ajag Sangir ruratreret ka sakuliling sabab taneuh sapakarangan paguron ngalelun ngaluarkeun haseup ipis. Manehna sadar sarta yakin lamun hal eta teh mangrupa tina hibarna ilmu si Raja Wali Iblis. Tujuh aura samar sajatina memang hibar tina jurus sapta waringin si Raja Wali Iblis. Eta jurus cukup bahaya sarta mibanda daya ancur anu cukup rongkah sabab mibanda tujuh aliran cakra anu beda jinis. Nyi Ajag Sangir sorangan nepi ka dijieun ngeper. Tapi da geus kagok borontok kapalang carambang. Piraku saurang pupuhu gempungan jawara kudu ingkah ti pakalangan. Meureun peupeus ngaran manehna teh. Nyi Ajag Sangir gancang luncat ka pakarangan. Tuli pancuh nangtung bari ngalirkeun tanaga lapisan sapinuhna. Sapasang leungeun saling silang hareupeun dada siap nadah kana serangan ti si Raja Wali Iblis. Sedengkeun si Raja Wali Iblis sakujur awakna katempo geus dikulibeng ku jalur-jalur katumbiri. Pastina eta teh tina kakuatan sapta waringin anu sakedeung deui siap dipetakeun. Yeuh, Ajag Sangir. Gera saya gadiri deuleuh. Gera papatkeun jampe modar. Mursia mursitu. Cukup umur siangan ukur sakitu dulu. Cek si Raja Wal Iblis bari ngebatkeun dua dampal leungeunna ka sisi. Der, aing moal mundur sasiku, moal ngejar satunjang beas dulu. Urang tangtukeun saha nu bakal ngababatang ngajampana jadi bugang dina waktu ayeuna dulu Raja Wal Iblis. Tembalnya aja anu geus ngalirkeun sakabeh tanaga lapisanana kana sapasang leungeunna. Katempo sagumpal hawa hideung ngabulen timiti siku nepi ka tungtung ramon Nyi Ajag Sangir. Tah kitu atuh. Sok geura saya gakeun ilmu Andika sapinuhna. Ngarah Andika teu nepi ka paeh panasaran geura tatan-tatan Nyi Ajag Sangir. Hup yeah! Satu tas nyarita kitu, si Raja Wali Iblis ngagajleng nyirorot bari ngadorongkeun dua dampal leungeunna. Meh bareng Nyi Ajag oge sarua ngadorongkeun dua dampal leungeunna ka luhur, siap ngajajal adu kakuatan. Sedengkeun samemeh dua jawara saling adu kakuatan. Junara anu sadar kana galagat kitu gancang ngaber kaluar ti eta patempatan. Terus lompat ngajauh tidinya, muru nyumput di balik batu anu gede. Tidinya Junara ngintip. Menang 5 detik di eta, berbet, berbet, barasa, duar. Kadenge sorang ngajeleger disambungku paburantakna paguron Ajag Sangir. Seuneu ngagunung ngawang-ngawang, angin panas muih tuluy nyapu ka sagala arah. Junara gancang nyalinapkeun dirina di balik batu sangkan teu kabeunangan ku hal eta. Menang 10 menitan satu tas kayaan aman. Junara cengkat bari nempo ka arah paguron Nyi Ajag Sangir. Breh,
katenjo, eta paguron teh geus ledak meh rata jeung taneuh. Hancur paburantakan taya anu nyesa tunggul-tunggulna acan. Nempo kitu, Junara jadi ras inget ka paguron bapana nya eta paguron Badarwesi. Persis kaayaanana jiga kitu. Beki tambah yakin we, lamun ancurna paguron bapana teh, pasti tina jurus rongkahna si Raja Wali Iblis nyatana ajian Saptawaringin. Hate Junara beki kaancikan rasa dendam taya hinggana. Tapi manehna kudu buru-buru ingkah tidinya. Sabab katempo si Raja Wali Iblis anu nangtung di reruntuhan ujug-ujug ngaliuk jika nyahuan lamun manehna aya didinya. Junara buru-buru incah ngajauh ti eta patempatan. Lompat satakerna anu penting bisa nyelamatkeun nyawana sorangan. Sabalikna si Raja Wali Iblis sabenerna mah nyaho sarta nempo kana lompatna Junara. Satadi nama rek ngaberi, tapi kukayan ayeuna moal mungkin. Satu tas medar tarung jeung Nyi Ajag Sangir, seutik gedena manehanana geus kaluar tanaga lapisan anu cukup loba. Kuhal kitu racun kalah peteng kalah angot beki nyaliara kana sakujur badana. Junara, awas ya ku aing. Awal akhir di podaran sia ngarah teu jadi bibit berwit pikeun aing kareupna. Kitu gerendengna si Raja Wali Iblis dina waktu harita. Getih hideung dina juru biwir kaluar. Balukar tina nerkabna racun kalapeteng. Langsung disusut ku leungeun baju. Paniatan rek mudag Junara antukna jadi pugag kaganti ku paniatan lain. Manehna jadi balik arah. Terus neneangan ditumpukan runtuhan wangunan. Anu diteangan, tayalian, ti kitab, taji wulung salapan cakra. Cag, urang tunda heula kaayaan si Raja Wali Iblis alias Jaradipa. Anu keur neneangan kitab taji wulung salapan cakra. Ayeuna kocapkeun Junara. Junara lompat sakalumpat lampetna. Dibarung ku hate campur aduk antara kasedih jeung kaceceub. Junara terus lompat teu malire kana kacape. Teu malire kana awakna anu barared alatan asruk-asrukan naratas eurih. Anu penting manehna bisa nyelametkeun diri tina udagan si Raja Wali Iblis, kitu pikiran manehna. Lumayan lila oge Junara lompat teh meh ngaliwatan sababaraha lembur jeung pasir. Ninggang dina wanci peuting kakara Junara eureun tina lompatna. Tuluy manehna diuk nyang saya nyarande kana tangkal kiara. Kalawan banget kacape antukna Junara jadi kasarean tibra nakeranan dihandapeun tangkal kiara. Gancangna carita teu karasa waktu nyerelekna. Kocapkeun poe isukna kira wanci haneut moyan Junara ngulisik tina sarena. Jung manehna nangtu luak liuk kasabudeureun eta patempatan. Bre katempo tejauh ti manehna aya walungan leutik. Gedig Junara ngagedig muru walungan. Terus si beungeut kabeneran caina meni herang ngagenclang. Junara teu ragu deui langsung nginum cai eta walungan. Geus kitu manehna ngagedig deui leumpang. Jalan anu dipapaina geus lain jalan pilemburan tapi jalur pileuweungan. Tidinya manehna terus ngasruk. Barisan ajan beuteung murid lapar oge. Tapi kangaranan di leuweung mah hese ku kadaharan anu nyampak babari. Jadi atuh sapanjang leumpang teh Junara nepi ka tepung peuting deui teh manehna teu karaban dahar saeutik-eutik acan. Nepi ka Junara nepi di hiji tempat manehna reureuh tuluy sare deui di dinya. Caturkeun poe isukna deui Junara
nuluykeun deui lampana. Leumpang bari jumari jeug langlayeuseun, bari rutret sugan we aya nu bisa dipake ngaganjal leubeuteungna. Tapi meureun goreng milikna Junara teh sama sakali eueuh pisan anu bisa didahar. Daek teu daek Junara maksakeun nuluykeun leumpak-leumpangna bari geus langlayeuseun. Ninggang wanci kasorenakeun manehna anjog ka sisi basisir laut kidul. Kayanana geus matak pikawatireun langlayeuseun. Beungeutna sepah bibir bareulah gararing. Keur mah cape katambah hampir 2 poe teu kararaban dahar. Junara ngalungsar di sisi basisir. Panona neuteup ka tengah sagara. Tuluy ruratreret ka sakuliling eta basisir. Taya jalma saurang-urang acan anu katempo. Bekilila panona bekiranya ih para roe. Les Junara tuluy kapiuhan teu inget di bumi alam. Sadar-sadar manehna kaseblok ku cai ombak. Junara ngulisik kekereceuman terus nguniang hudang. Ku sorot panon cileuyeu manehna ruratreret deui ka sakuliling basisir. Basa nempo ka belah kenca samar-samar katempo aya hiji parahu. Guragiru Junara nyamperkeun kana eta parahu bari harepan bisa panggih jeung anu boga eta parahu. Nya susuganan we boga kadaharan anu bisa dipake ngaganjal pejitna anu geus 2 poe can kararaban seutik-eutik acan. Tapi barang anjog ka eta parahu memang eueuh sasaha. Parahu nyang saya bari teu dicangreud atawa ditalian. Junara ruratreret deui bari ngadagoan sugan anu boga parahu datang. Tapi geus aya kana 2 jamna eueuh saurang oge anu ngurunyung. Junara jadi ngarahu humandeuar. Tapi dibalik eta jiga aya anu ngabimbing kana hate Junara. Junara ujug-ujug ngadorong nyoloyongkeun eta parahu. Clek Junara numpak kana eta parahu anu kabeneran dayungna ngagoler di ujung parahu. So eta dayung kumanehna dicokot. Tuluy manehna ngadayung dipake ngageuleuyeungkeun eta parahu. Teuing ka mana arahna eta parahu. Bubuhan ngangkleung teu puguh katambah Junara sorangan ngarasa bingung kudu ngarahkeun eta parahu ka mana. Anu penting manehna bisa ngajauh sajauh-jauhna pikeun nyingkahan si Raja Wali Iblis anu ceuk pikir manehna pasti ngungudag dirina. Tapi teu disangka arah eta parahu teh ngarah ka nusa iblis sagara kidul. Anu sababaraha taun ka tukang alam kajawaraan pernah digenjleungkeun ku ahengna eta sagara kidul. Tapi nalika keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna ka Bujeng Seep Wadia Balad ATE Official. Keun atunya ieu dongeng urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna. Mamang sejamit mungkur, amit mundur, tipayunan para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.